Garandeng-gandeng ya abah rek bagi-bagi duit tah, menang peuting abah menang duit rek dibagikeun ka yatim Gigi piatu. Agi neng. Sok Mana mana bae ieu teh bah nu yatim piatu na teh bah. Loba ieu teh pokona mah Iya, jompo, iya, ieu teh yatim jompo piatu. tah loba jompo. Rek dibagi ku abah. Iya jompo ya jompo sok Aing aing bagi. paling ge digawe mah nya. Sok ka dieu grup hiji. Grup hiji Grup mah hiji ieu. ka dieu eueuh. Ayo Tah, sok. Dari kacamata dari teu kadeuleu nya. Sakeun coba ge heula. Jeung ulah kitu ka abah. Rek dibere ku abah leuwihan tah. Oh, itu diawurkeun ku abah. Sok dihitung Leuwihan dihitung. duit abah. Kata abahna teu kadeuleu jat. Itu abah naik di kamera. Mohon. Bantuan nih. Kunci angin bae. Nah, geus, jat. Aujang dia aujang. Aujang. Dia duit. Tah, kop. Sok anu kadua, grup jompo kadua ya. Eueuh. Sok ka dieu janda-janda tua ya kada dieu. Rek dibagi ku abah ya. Aya ge janda humapur, eh humapur kumipung. Nu borok we. Nah, ieu catatan ieu kaum bapak ya. Ieu abah rek dibagi duit pokokna mah. Iya Oke, grup lamun aya grup nu naon bang? rek nyumbangnya, aya nu rek nyumbang batur tinggal hubungi bae abah. Bah. Abah nu ngabagiin. Abah, Nomor ayo HP na grup aya, naon Bah? Atuh bah. Hah? Nomor HP na aya teh. Ya, gampang. Komen bae komen ulah poho like and subscribe, oke? Oke. Naon artinya? Sok aya kaum duafa ya grup 2 aya wah. Nomor 2 eta. Aya heuh sok ngantri nih. Kayak dibagi ku abah tah hiji. Nah, pulangan ke 10.000. Sok aya grup 3, grup 3 yuk kaum duafa aya wah. Oh, sok kade kasor kade tuh batur. Buka kamera, teh enak buka kamera. Bisa ieu. Aja terus geser. Sok. Naon aa dia buka kamera. Yo, tah. Tah. Yo, Bang. Hari itu. Anu Kismin ngaritung duit sok. Oh, celana. Kemana ke itu? Tah, sok. Walid. Eh, salah euy, leuwihan. Sok grup 4 eueuh. Iya, opat ya. Sok tanya sorot eta jompo embe bisi aya rek nyumbang dongkap ka bumina langsung mangga. Aduh, mana ampun. Tah aya nya. Grup 4 aya. Aya. Yo, tah itu. Opat di kamera. Enggeus sok hitung. Cara jompo eta kudu. Tah 300. 400. Tah 10, tah 20, tah 5.000. Oh. Ya, kade ya.